Petugas gabungan di Polsek Satpol PP Turta Koramil Kertasari Kabupaten Bandung mengolakkan razia kawarga nute make masker di lawang Asup Muru Kalawak Wisata Cisanti. Warga nukatohian te make masker ke tempat wisata dihukum nyanyi lagu nasional. Engkena upama eta warga bisa nyanyi tepi ka beres bakal diberi hadiah masker ku petugas. Petugas gabungan ti anggota Polsek, Satpol PP jeung Koramil Kertasari ngalakonan razia masker ka masyarakat anu ngagunakeun jalan atawa wisatawan anu ngagagakan bang pirang objek wisata di lawang asup objek wisata Situ Cisanti. Dineta razia teh petugas nanggenan warga rea anu henteu make masker nalika nyorang kagiatan di luareun imah. Eta petugas ge kapaksa ngeureunkeun kendaraan warga turta nibankeun sanksi anu mangrupa hukuman nyanyi lagu nasional atawa macakeun Pancasila. Kapolsek Kertasari Ibda Yoni Agustina ngeceskeun eta razia dilakonan sangkan warga leuwih sadar keur make masker nalika nyorang kagiatan di saluaran imah salila sasalad COVID-19. Petugas ge masrahkeun hadiah masker upama anu ngarempak protokol kasehatan mampu nyanyikan lagu atau maca Pancasila kalawan bener tepi ka pungkas. Laksanakan razia penertiban, kemudian himbauan penggunaan masker kepada masyarakat. Tadi Pak, oleh petugas sendiri, apakah masih banyak ditemukan yang pelanggaran atau seperti apa Pak? Di wilayah Kertasari, tadi banyak ditemukan yang tidak menggunakan masker, kemudian kami beserta Muspika Kecamatan Kertasari menghimbau kepada masyarakat dan membagikan masker secara gratis kepada masyarakat. Dinanas-nasna eta razia teh dikokolakeun sangkan sakumna warga bisa ngabiasakeun diri lebah ngalarapkeun protokol kesehatan nalika sasalad COVID-19. Rezitia Prasaja, Bandung TV.